Selanjutnya wasoi wasoi pi was di dia ayah huruf sod anu mana sod teh samemehna aya alif lam berarti alif lam mayunan huruf sod berarti namina alif lam samsiah sabab sod teh salah sahijina huruf samsiah tipe summa sil aya sod kulantaran alif lam samsiah maka ieu huruf sod teh diibaratkeun kana naon kana panon poe alif lam na diibaratkeun kana bin mana-mana cahaya panon poe katingali alias tiberang maka cahaya bentang tekatingali di mana-mana aya huruf samsiah maka lamna henteu dibaca jadi macana teh henteu wal soib tapi was soib kamana lamna kalimpes ku huruf naon ku huruf sod dati berang aya panon poe bintang teu katingali teh sanes berarti bintang nah teu naon teu aya bintang mah aya ngan pedah kalimpes ku cahaya panon poe ieu ge sami dibacana sanes wal soib tapi was soib was soib itu namina alif lam sad soipi lamun diwakopkeun tadi teh janten naon janten maju lin ari mate panjang ari lin teh leles maksudna leles teh kumaha teu aya kahesean kana leta maksud leles teh teu aya kahesean kana leta wasoif keur nyebut ip ta si letah teh babari nya teu hese teu ugal egol teu kaluhur teu kaanap benten cinta diga lamun iana di kumaha di barisan ya ya eta mah letahna kudu kaluhur ya ya atawa dikasrohkeun yi sami yi didomahkeun yu yu ta ari disukunkeun mah jadi soif siletah teh teu kudu kaluhur tapi cicing we di dinya maka disebutna naon lin ari lin teh teu aya kahesean kana leta cek arabna mah ikhrajul harfi min ghairi kulifatin alal lisani hartosna teh ngaluarkeun atawa ngucapkeun huruf kalawan teu aya kahesean kana leta maksudna si letah teu kudu usak-usik soif dirinya we cicing namina teh mad lin ari mad lin teh panjangna sabaraha harkat 5 harkat da mad lin teh diakurkeun jeung mad naon jeung mad arid disukun anu mana dina mad arid ge panjangna sabaraha harkat 5 harkat anu mana mad lin sote lamun dikumahakeun lamun diwakopkeun da lamun teu diwakopkeun mah janten naon janten harap lin atawa huruf lin faedahna sareng walainu min hal ya wa wawun sakana inin pitahu qobla kulli amkana sadayana iam munjabar numaina manilamun maos diwa poken panjangna teh caraman arin disukun contohna lapan contohnya seperti naon didinya
Minal kaum ya. Contohna sab ayo seperti ya. Oh, contohna lapad minal kaum royal ain. Royal ain. Minal kaumi jadi minal kaum. Royal aini jadi royal ain. Tak maksudnya mak itu. Contohna lapad minal kaum kan kulantaran kabawa kunaon kulagunya dalam dipanjangkan menjadi tenaga. Contohna lapad minal kaum royal ain anger we. Contohna lapad minal kaum royal ain jadi henteu panjangnya padahal kuduna kumaha panjang. Minal kaum royal ain. Tah eta mah ngan saukur contoh dina praktek nama panjang minal kaum royal ain. Namina teh mad lin lamun diwakopkeun lamun teu diwakopkeun mah harap lin minal qaumi itu nya royal aini gitu. Jadi harap lin wasoipi gitu nya. Harap lin ngan lamun madlin panjangna sabar harkat 5 harkat sabab madlin disamikeun sareng mad arid disukun dina pada naon dina pada didinya aya sukun a anyar ku sabab wa waqaf sadaqallahul azim sareng a'udzu billahi minasy Bismillahirrahmanirrahim.